Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan fil ayatil ukhra, ya ayyuhallazina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Al-ayat. Hadirin ahli pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, lampung dipayun orang muji syukur karo Ghafur ka Gusti Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Baik orang sadaya dengan kayu saat terdugikeun ka ieu leutik masih beruparinda tahu umur anu diukur ku Rabbul Ghafur, masih kana dipasihan jatah napas anu di alas ku Maha Kawasa, hingga orang sadaya biasa ngalengkahkeun kadua sampai orang ngagerakeun anggota awak orang dina niat anu sami nyaeta kumpul ngariung di ieu patempatan ngajadikeun hiji kumpulan anu bernilai jamaah. Sabab perjauhi kawenengan urang sadaya di luar seueur jalmi anu ngariung, seueur jalmi anu berkumpul, tapi manehanana teu bisa disebut kumpulan jamaah. Sabab niatna beda, tujuanna ge oge beda. Pami urang sadaya ngalengkahkeun kadua sampean urang, netelakeun urang ngagaduhan niat anu sami, tujuan anu sami nyaeta tolak ilmu sakaligus silaturahmi. Anu diharap kapenting hasilna ka alam buahna dina enggoning urang nyucuk ilmu anu datang ti Allah Subhanahu wa taala ngaliwatan Al-Qur'an sarta sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugia hidayah sarta taufik anu ngancik dina diri urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala dicabut deui. Anu dipalar urang hidayah sarta taufik salawasna tetep rangkeun aya dina hate urang sadaya, dina jiwa urang sadaya sakan hirup urang aya dina uruhan ridho katut magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ahli pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kaitan sareng ibadah tangtuna urang ngagaduhan paham, ngagaduhan hiji pamangih lumata urang ngalakukeun salat, ngalakukeun zakat, ngalakukeun ibadah saum, tangtuna urang manggihan atau ngagaduhan ilmuna. Sabab eta ciri lamun urang ngalakukeun hiji perkara
melakukan hiji amalan ibadah tantuna harus berdasarkan ilmu. Upami urang ayeuna beramal ibadah tanpa ilmu, artinya urang bakal sasar atau sesat. Ya gitu kene ketika urang ngagaduhan ilmu tapi urang henteu ngagunakeun eta ilmu sakumaha mistina, eta oge kalebet sasar kene atau sesat. Antara ilmu, iman, sareng amal eta menjadi satu kesatuan anu kudu urang diterapkeun dina ngdoning urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Qur'anul Karim patokan ibadah nyaeta Allah sarta Rasul. Teu aya ibadah anu diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala kajaba eta ibadah pikeun diturut pikeun dilaksanakeun. Lamun teu aya paetah ulah coba-coba urang ayeuna ngalaksanakeun ibadah. Upami peratos jelas eta dalilna paretahna, maka eta paretah kudu dijalankeun ku urang sadaya. Sok sanajan eta teh ngarugikeun secara materi ka urang sadaya. Dina enggoning netepkeun hiji perkara dina ibadah, tantuna urang emut kana salah sahiji kaidah usul fikih. Nangtukeun naon bae urang kudu make aturan agama. Isbatul adillati lil ahkami wa subutul ahkami bil adillah. Netepkeun dalil-dalil pikeun netepkeun hukum. Jeung tetepna hukum berdasarkan dalil. Jadi hukum salat wajib, hukum salat sunat eta teh tos ditetepkeun ku dalil jadi hukum, sarta hukum kudu berdasarkan dalil. Dina memahami kaidah seperti ieu tantuna urang loba pakuat pakaitna sareng kapasitas kualitas akal anu aya dina diri urang sadaya. Sabab katetepan hukum, katetepan dalil pikeun dijalankeun ku urang sadaya tantuna ka jalma anu kumaha bae. Sabab hiji mangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun bahwa hukum eta bakal keuna lamun hukum eta keunana ka jalma anu keuna ku taklif. Lamun jalma anu teu keuna ku taklif, maka dalil anu jiga kumaha bae, hukum anu jiga kumaha bae, eta dalil eta hukum moal keuna ka jalma anu teu ngagaduhan taklif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun ka urang sadaya supaya paham. An aliyin anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala rufi'al qalamu an salasatin anin naimi hatta yastayqidu wa anis sabihi hatta yahtalima wa anil majnuni hatta yaqil. Rawahu Abu Dawud wa Nasai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyantumkeun dina salah sawios hadis anu katampi ti Ali bin Abi Thalib anu diriwayatkeun ku Imam Abu Dawud sareng Imam An-Nasai. Hiji catatan amal bakal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala karena tilu golongan. Anu kahiji nyaeta anu kulem, anu sare sampai ke kahudana. Anu kedua anak kecil atau murang kali sampai manehanana balik atau dewasa. Anu katilu nyata
jalma anu gelo sampai manehna sadar. 3 jalma ieu teu kageunaan ku taklif. Hiji jalma anu bersare. Jalma anu bersare sanajan aya hukum salat, aya dalil salat pikeun dilaksanakeun tapi jalmana bersare artina eta jalma teu keuna ku hukum salat. Kajaba eta jalma teh sadar geus udah kakara beunang hukum salat. Mata aya pertanyaan, Ustaz, abdi kasarean ti esuk-esuk nepikeun ka lohor jeung asar katiir kumaha hukumna? Hukumna ieu teu keuna ku taklif hukum. Cuma dina salah hiji hadis oge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningakeun lamun anjeun poho salat tuluy anjeun inget atawa sadar lakukeun di mana waktu anjeun sadar. Lakukeun di mana anjeun hudang sare. Artina teu aya alasan salat keun ditinggalkeun. Sebab di sebagian kalangan oge aya paham dalil salat, dalil kewajiban salat geus puguh ayana. Sok sanajan ka ayana kumaha bae kecuali anu tilu tadi rek gering, rek satengah gering, rek sehat, kewajiban salat tetep kudu dilaksanakeun ku urang. Aya paham di masyarakat gering henteu ngalakukeun salat. Alasanana kumaha cenah da kuring mah teu bisa salat da teu bisa tantu. Kumaha rek salat kuring teu bisa ka wuduna da bujeng-bujengan wudu ngalekahkeun sampean teu tiasa. Nyangakeunna cenah ka Allah, da Allah Maha Muningan. Aya anu paham jiga kitu. Anu mawi urang luruskeun permasalahan seperti ieu. Sabab urang ieu kaitan ibadah teu aya alasan pikeun ninggalkeun kewajiban anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dalil geus tetep dalil kudu dilaksanakeun ku urang anu ngagaduhan taklif, anu sadar. Lamun eta jalma teu keuna ku taklif teu jadi masalah, teu ngalaksanakeun oge jika tadi jika anu sareh, anu kadua jika budak leutik, anu katilu jika nu gelo. Matak pilih lamun urang teu ngalaksanakeun salat sarua jeung mana? Nah sarua jeung budak, sarua jeung sareh atawa sarua jeung gelo gitu. Tinggal pilih ku urang. Gitu. Jadi teu aya alasan dimanapun kapanpun kewajiban sholat teu bisa ditunda-tunda. Eta hukum dalil anu pasti. Kalau cenah Ustaz kuring teh keur sapal pan aya Rasulullah ge nyontokeun sholat sapal anu disebut jama qashar. Gitu. Jadi teu aya alasan pikeun urang sadaya pikeun hindari dina perkara-perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban naon bae bade salat, bade saum, bade zakat, bade ibadah haji, sadayana teu aya alasan pikeun ditunda. Nah, kela mun kaitan jeung ibadah-ibadah anu sesuai saran kemampuan urang, mampu dilaksanakeun teu mampu ulah dilaksanakeun, artinya lain ulah dilaksanakeun, tahap heula bae dari mampu kumaha. Ada hukum nanti seperti itu. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Maka saking pentingna tetep berhukum, saking pentingna ngamalkeun hukum anu aya dina Al-Qur'an jeung dina Sunnah, maka di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos mutus hiji sahabat anu jenengan Mu'adz bin Jabal pikeun dijadikeun gubernur di negeri Yaman. Samemeh angkat eta Mu'adz bin Jabal ditaruh selaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab ieu teh bakal jadi pamimpin manehna teh, bakal nantukeun ibadah umat, bakal nantukeun kamaslahatan umat, bakal nantukeun hukum-hukum anu keuna ka umat jeung kana dirina sorangan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaruh fabima tahkum
anjeun kukuring rek diutus ka negeri Yaman. Fabimantahku naon anu rek dijadikeun patokan ku anjeun dina enggoning netepkeun hukum naon rek hukum salat, rek hukum zakat, hukum negara, hukum sosial dan seterusnya. Rek naon make naon anjeun Mu'adz ketika kukuring dipilih anjeun diutus ka Yaman tangtukeun rek make hukum naon. Fabimantahku qala bi kitabillah, maka Mu'adz bin Jabal kawalar kuring bade nantukeun hukum nganggo kitab Allah. Kitab Allah teh naon? Al-Qur'an. Kitab Allah Al-Qur'an. Maka Mu'adz ngawalar bi kitabillah kuring rek nantukeun hukum di Yaman engke nganggo Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naros deui fa illam tajid kumaha lamun anjeun teu mangihan amatna nya siji dalil fa illam tajid, bahasana fa illam tajid lain eueuh, tapi kumaha lamun anjeun teu mangihan artinya dina Al-Qur'anul Karim kitab Allah Subhanahu wa taala dalilna sakitu mundelna. Ada kemungkinan Mu'adz bin Jabal oge teu manggihan dalil lain eueuh dalil. Malayan urang mah aya nu nanya naon sadalil eueuh dalilna sok ieu teh pamong urang organisasi urang asa pangurangna asa pangieuna asa begitu mau dalilna. Nah, jawaban itu teh kurang bener sebetulnya. Lain eueuh dalilna can kapanggih dalilna itu maksudnya. Jadi ulah sawacoba nyebutkeun eueuh dalil. Al-Qur'anul Karim kitab anu sampurna ditambah deui ku sunah Rasulullah sallallahu leuwih sampurna. Makana Rasulullah sallallahu nalika di haji wada anjeunna mengakeun bahwa ngaamanatkeun ka umatna bahwa kuring ninggalkeun atau ngawariskeun ka anjeun dua urusan, dua sesuatu, nyaeta hiji kitab Allah nyata Al-Qur'an, kedua sunnahku atau sunnah Rasulullah SAW. Lamun anjeun nyakal deleng eta dua hal tadi, maka anjeun moal sesat hirupna, moal sasar hirupna teh. Tah nandakeun kitab Al-Qur'an teh sakitu mudarna loba ada kemungkinan lamun urang teu manggih Al-Qur'an, teu manggih dalil dina Al-Qur'an lain eueuh dalil dina Al-Qur'an tapi can kapanggih dalil Al-Qur'an, maka pertarosan Rasul teh kitu fa in lam tajid kumaha teu lamun anjeun teu manggih. Nah, maka Mu'adz bin Jabal ngawalar qala bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lamun kuring upami kuring teu manggih dalil atawa teu menakan dalil dina Al-Qur'an, maka kuring bakal nganggo hukum ieu teh berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naros deui fa illam tajid komo urusan jeung hadis Al-Qur'an hadis mah komo puluhan ribu. Fa illam tajid kumaha lamun anjeun teu manggihan dina sunnahku dina sunnah kaula, maka Mu'adz bin Jabal ngawalar qala ajtahidu ra'yi kuring bakal berijtihad berdasarkan ilmuku, berdasarkan pengetahuanku. Jadi jihad teh lain mawa harap sorangan, lain berdasarkan hawa nafsu, tapi berdasarkan ilmu yang didapat baru bisa berijtihad. Lain ijtihad teh karena nafsu gitu, pada orang terkaleuweung neangan dahareun teu mangge dahareun tah nyaho hukum eta teh babi teh haram tuluy dimakan berijtihad eta teh artina teh angger teh bakal timbul kaya teh rukhsah keringanan kapepet dan sebagainya, tapi berijtihad bener teh heudeuk neangan dahareun teu mangge artina takutkeun sok yang haram tahan tapi teu meunang dibawa teu meunang dibakar saharita tetep
hukum itu babi itu haram, tetap secara hukum itu tidak bisa dirubah, tapi pada saat itu memakan daging babi boleh. Hadirin ahli pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saparantos Rasulullah SAW rentetan pertanyaan-pertanyaan kamu Mu'adz bin Jabal anu diutus ka Yaman pikeun ngagubernuran di Yaman, nanya reka hukuman kunaon anjeun. Hiji jawab Mu'adz bin Jabal ku Al-Qur'an, dua ketika lamun anjeun teu mangeh kunaon hukuman ku sunah Rasulna, anu katilu lamun anjeun teu mangeh keneh wae. Jawaban Mu'adz bin Jabal kuring bade ijtihad berdasarkan ilmu kuring. Maka Rasulullah SAW wadoroba Rasulullah SAW fi sadrihi wa qala alhamdulillahilladzi waffaqa Rasulillahi lima yurdi Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW ngadegetan ka Mu'adz bin Jabal terus nepak-nepak kana dada Mu'adz sambil mengucapkan alhamdulillahilladzi, alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala anu parantos wafaqo nyocokkeun Rasulillahi lima yurdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geus nyocokkeun utusan Allah terhadap apa yang meridhokan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi klop wafaqo teh cocok. Tah ieu mah pertanyaan Rasulullah SAW ka menterina ka gubernurna reka hukuman kunaon, lain ku duit, lain ku kekuasaan, lain ku nafsu, tapi berdasarkan Al-Qur'an, berdasarkan sunnah, berdasarkan ijtihad. Maka Rasulullah SAW mengungkapkan alhamdulillahilladzi, maha suci Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, alladzi wafaqo anu parantos nyocokkeun utusanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng anu dipikaridho ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ridona Rasul teh hukuman engke di Yaman teh kudu hukum kitu. Lamun teu manggih dina Al-Qur'an hukum ngami nyokot hukum dina hadis. Lamun teu kapanggih keneh dina hadis atau tina sunnah maka berijtihadlah sesuai dengan kemampuan. Jadi sakali deui dina ibadah ieu netepkeun hukum teh jadi lain hal anu enteng. Jadi kalau menempatkan hukum dalam agama itu apa sebetulnya gitu. Jadi ari hukum dina agama atau agama aya tempatan dan hukum. Kadang-kadang di negara orang jangan bawa-bawa agama, gitu. Jangan bicara masalah agama di sini mah. Gitu. Jadi segala-galanya bagi orang-orang tersebut agama itu hanya sebagai alat penghalang untuk langkah lurusnya mereka. Jadi kalau untuk umat Islam agama itu justru harus menjadi patokan untuk maslahatnya hidup manusia pada umumnya, harus seperti itu. Nah, tapi kan ini sebagian masyarakat, sebagian pendapat manusia ada yang merasa hidupnya itu kalau bawa-bawa agama jadi sulit, hidup nanti jadi kagok, tak eta, wah senang, di dia ngomong nu gitu, lah di dia atau ngomong agama, atau ngomong masalah begitu di dia mah, tuh artinya jelema teh kagok dibawa ngomong masalah agama. Jadi tempatkeun hukum teh dina agama, jeung agama jadikeun jeung hukum gitu. Sebab Al-Qur'an jadikeun hukum ke urang, hukum urang berdasarkan Al-Qur'an gitu maksudna. Ulah ngajadikeun Al-Qur'an, Al-Qur'an teh dijadikeun hukum, pedoman, aturan hirup pikeun manusia, tapi Al-Qur'an dengan ukur dipajang semata dina lemari sampai ke bulukan kebun. Iraha diaos sabarang kali dibaca, sabarang ayat sapoe baca kan teu ayat-ayat acan sapoe teh. Ieu Islam kumaha begitu, angko hayang diatur ku Islam. Ari Islam boga aturan, boga hukum anu nyata Al-Qur'anul Karim. Tapi nah
ketika orang lain bicara masalah agama berembung ngadengin, nah itu jadi masalah. Jadi timbul anu disebut istilah Islamofobia, sieun hukum Islam teh. Diingetan ku agama senagetek ceuli teh panas ceuli teh. Tah ulah seperti itu. Maka sakali teh lamun urang geus teu wani ngagugu kana perintah Allah Subhanahu wa taala, geus teu kalaksanakeun kewajiban-kewajiban Allah Subhanahu wa taala, tinggal sandarkeun ka mana? Tinggal nyandarkeun ka budak leutik, rek nyandarkeun ka anu sare, rek nyandarkeun ka jenu gelok, rek kumana pilih urang. Gitu. Hadirin ahli pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya ari kaitan ibadah ngajalankeun hukum dina agama atau netepkeun dalil dina agama eta kudu aya kategori ikhlas. Sabab lamun urang ngalaksanakeun hiji pagawean henteu ikhlas bakalna jiga kumaha. Jadi hukum agama teh atawa urang ngajalankeun hukum agama teh kudu make dasar keimanan serta keikhlasan. Urang we dina salat sok ngaos ieu qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Naon hatos teh? Inna sholati saestuna salat kuring wa nusuki. Naon nusuki teh? Manasik haji kuring, pengorbanan kuring, wa mahyaya hirup kuring, wa mamati maut kuring lillahi rabbil alamin. Karena Allah pangeran anu ngurus sadaya alam. Salat urang kudu ikhlas karena Allah, ibadah haji kudu ikhlas karena Allah, hirup kuring oge kudu ikhlas karena Allah, terus maut oge kudu karena Allah. Artina ieu bakal nantukeun dina enggone urang mudah perintah Allah Subhanahu wa taala, sarta lamun urang geus mudah perintah Allah Subhanahu wa taala, ngamalkeun perintah Allah Subhanahu wa taala, secara langsung Allah bakal masihan pamrih ka urang sadaya. Naon pamrih teh? Pamrih teh naon? Pamrih ikhlas sanes. Pamrih naon? Pamrih teh pamrih teh hak. Naon hak? Apa saja perintah Allah. Nah, Allah bakal masihan pamrihna, hak Allah teh bakal dibikeun ka urang. Gitu maksudna. Jadi lamun pamrih aya kaitan ikhlasna, pamrih teh aya kaitan sareng ikhlas. Pamrih mah eta mah kewajiban Allah, hak Allah gitu. Kewajiban Allah, hak urang narimana gitu maksudna. Jadi pamrih sakali deui aya ustaz ngajar budak anu ngaji, cek bapana teh ustaz disebutkeun ikhlasna, disebutkeun ridona. Ridona jeung ikhlasna nya mah teu dibayar gitu Pak. Laras cuma ulah tidur gitu cuma santai gitu. Larasnya akhirnya biasanya gitu. Ustaz cenah disebutkeun ridona ikhlasna saya ngadidik murah kali teh sada abdi mung gorsak ieu gitu. Larasnya tah anggapan masyarakat, anggapan manusia pada umumnya seperti itu tentang pamrih. Padahal pamrih itu adalah kewajiban Allah, hak kita menerimanya. Ketika ada seorang pegawai, seorang karyawan, apakah dengan meminta gaji itu menjadi sebuah kewajiban? Tidak. Jangan meminta gaji. Kalau kita bekerja pada seseorang, dengan secara tidak langsung orang tersebut akan memberikan gajinya kepada kita, karena kewajibannya itu seperti itu, hak kita menerimanya. Itulah disebut pamrih. Sekali lagi, pamrih itu lain ridho ikhlas tanpa aya embel-embel naon. Jika orang melaksanakan sholat, naon pamrih orang surga kan gitu. Tah saha nu surga Allah
Gitu. Maka ku Allah Subhanahu wa taala wasari'u ila maghfirah wa jannatin arduhas samawati wal ardh. So, cenah kitu cek Allah teh udah di surga sok sanajan amalna saeutik. Sok kerjakeun amalan teh anu bernilai ibadah baik mahdo atau goir mahdo laksanakeun sok sanajan eta saeutik tapi bakal bernilai ibadah. Sebab ibadah teh ukuranna lain ibadah salat hukum, lain ibadah saum hukum, lain ibadah haji hukum, tapi banyak pekerjaan-pekerjaan atau amalan-amalan yang lain yang akan mengakibatkan ibadah atau bernilai ibadah. Dan pada fitrahnya seperti itu manusia tidak ingin melihat orang lain celaka, bener tuh. Lamun aya jelema di tengah, cik kira-kira ditegakeun. Tega mah moal tega ya jelema di tengah gitu kan, tuh buku dipikeun ka balaburan penting, hayang teu nulungan. Hayang nulungan teh. Nah, anu nulungan. Oh, jawab teh gitu. Nulungan teh hayang. Nah, gitu. Jadi hayang nulungan kan kadang-kadang orang geus mikir cenah musik ke bawah gitu. Jadi sifatna teh sifat etika budaya jadi keseluruh kan turun-turun teh gitu. Anu teh pada leutik begitu oke. Ayeuna teh geus kalimi jiga gitu. Nah, matana cek Rasulullah SAW baheula mah tulung tinulungan etika budaya teh hayang gitu teh. Ayeuna mah saeutik terus. Jika ayeuna mah parusuh motor berarti lamun urang ningali motor, jelema naik motor terus jalan, aya ngagapuy standarna. Aya nu ngabejaan teh, aya ngabejaan teh. Aya teh? Aya. Nah, bet aya ngabejaan. Bisi labu, sieun cilaka gitu kan. Tuh hakikat mah jelema teh pada fitrah teh embung ningali karusakan, embung ningali kasangsaraan saha wae ka diri sorangan rek kabantu. Maka kudu bener teh penunggung teh ngabejaan standar ngagapuy teh nah teh dikira, jangan dikira itulah bernilai ibadah. Bakal jadi ibadah ke urang bakal di surga ke urang. Minahkeun paku di tengah jalan, minahkeun duri di tengah jalan, sami pagawean teu sabira tapi nilaina ibadah. Tematakna sagala rupa kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saestuna salat kuring, haji kuring, ngorbanan kuring jeung segala ibadah anu lainna, wa mahyaya hirup kuring, wa mamati maut kuring lillahi rabbil alamin, karena Allah pangeran anu murbeng alam. Eta keadaan seperti itu. Maka sakali deui gunakeun urang ikhlas gitu. Tah ikhlas nyaeta hiji pagawean anu teu katepuk sebetulna mah. Aya Al-Qur'an surat Al-Ikhlas. Naon hartos Al-Ikhlas? Urang mah apal ikhlas ya hukum. Ceuk saha ieu zaman film baheula teh si sadeuli saha. Jadi ilmu ikhlas. Ilmu ikhlas kenal ilmu ikhlas teh. Al-Ikhlas naon? Al-Ikhlas. Ikhlas naon? Aya nu apal ikhlas? Cing ikhlas. Ikhlas ke korban merdeka. Betul seperti itu. Nah, ikhlas mah anu teu bisa ngartikeun eta mah ikhlas teh jadi bahasa urang. Ikhlas itu adalah murni. Apa murni? Susu murni. Cik, ari susu dicicil di mana? Lain susuna, lain marana tapi cair susuna. Cik, susu dicicil di mana? Betul apa? Cair susu asi we. Ayo susu ibu di mana tinggal lain ada. Kita mau parangna susuna ya mah cairna. Nah, di antara getih jeung kotoran
tah murni terpisah. Salajan aya motoran, salajan aya getih bisa ya. Eta susuna gitu. Mata kudu murni. Qul huwallahu ahad, murnikeun maneh ngucapkeun Allah teh ahad, ulah kaslapan ku lata, ulah kaslapan ku Uzza, ulah kaslapan ku duit, ulah kaslapan ku pagawean, murnikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah eta maksud ikhlas. Jadi sekali pemerintah yang kaitannya ikhlas, murnikeun. Kamu lagi ibadah murnikeun ka Allah, keun bae da kewajiban Allah mikeun hak urang nerima gitu. Allah merek, orang nerima gitu. Harusnya itu masalah dan selama ikhlas anu diharuskan ikhlas ternyata murni. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Eta hartina murnikeun mana teh benerkeun teh. Pahamkeun mana sabab aya jalma anu lam yalid wa lam yulad, aya jalma anu nganggap Allah teh punya anak. Murnikeun Allah mah teu ada anak, jeung teu nganakeun gitu kan. Itu murni kan, ayah paham begitu. Gitu. Nah, eta al-ikhlas. Hadirin ikhwan billah sadaya, tah numawi gitu. Kaitan sareng ibadah, hiji luruskeun masalah tadi teh ikhlasna, tetep berhubungna di mana sumber hubungna, bahwa agama dina kahirupan urang sapopoe, salajengna anu nantukeun dari awal sampai akhir nyaeta tentang niat. Nah, hambat aya niat sabab ibadah